Permen guru TK Anggong sadaya dokumen kegiatan kurikulum seperti panjenengan pangersa kurikulum boh kegiatan boh dokumen administrasi sadaya nanti asal buat kadinya aman sarang naon disate nya asal dia mah iraha wae ku sawae di mana wae tiasa gampil diaksesna gampil gitu. Aduh sarang oke dasarna teh nya eta sarang saya di di departemen kemudian sekolah teh kedah di digitalisasi saya landasanan insyaallah. Aduh alhamdulillah sarang saha pangersa jenengan nami A.A. Sudirman. A.A. Sudirman nemu parantos ngobrol alumni Sunan Gunung Jati. Iya ge alumni gagal STH Syariah Tafsir Hadis. Alhamdulillah tiasa neraskeun di Araniri. Lajeng nemu ngobrol S2-na di Darussalam. Darussalam Ciamis. Aya putra didinya ayeuna namina Qosiroh Rakana ieu anu di dieu nembe kelas 2 aliyah. Alhamdulillah kenging beasiswa kamari teh. Janten disebat Darussalam emut Pak Koko Komarudin. Ka ieu teh datang tos atuh ka ulang atuh ada S2 anjeunna tos profesor atuh aya. Abi 2009. 2000 apami 2008 mah teh acan profesor margi tahun 2000 Pak Koko teh ka Aceh bade neraskeun S2. Bade S2 loh. Tapi tecil, janten 2000 sabar di kami masuk 2009 selesai 2013 datang profesor Pak nembe paling nembe dokter bukalah S2 atau selain hari dateng mohon tah gitu rupina punten alhamdulillah abi, tiasa mohon tiasa silaturahim abi ieu we naon teh mun nitip ieu sejatina hurun tadi tos disebatkeun tangtos sok mangga tangtos umumna kabobana. Iya we lah di kumaha carana gitu. Anu pentingna insyaallah ketiasa saimbang tadi kan gitu. Mau tidak mau si tuntutan. Mohon tuntutan gitu. Tak gitu rupina, tak atur nuhun.